Recoh turun sia. Mit oge tuh. Tah ulah di. Saat tadi. Oh. Ayo motor lagi. Sieun ah, gimana? Ieu ge imah kabogo aing. Atuh. Siapa ini? Mana yang ngatur nah? Aing ada arena. Mana yang ngatur? Siapa masuk udah. Ya tuh lah sama kawani deh. Bapak, bapak, saretan ini gagaukan kitu. Da bapak batur kasur kitu-kitu teuing ngorok. Nah, tapi kitu juga bapak neneng. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Sekarang ah, Nuhun. Caralik ah. Man, Pak, mana Jang? Urulin. Nuhun. Sare lain. Oh, Bahasa geus sare. Apa ya? Duaan wae. Duaan biasa. Bawa pada ke kamar atunya. Bawa tapa angel. Oh, nang. Neng. Damang. Damang ah. Damang aing capek terserot. Percaya Heeh, Neng. Cek engke keluarnya. Muah tiris di luar lagi. Ih, sia mah kudu ngartikeun. Serba leungit pan di luar mah embu aing tiris. Sia mah nganter mah pan emang kudu kitu. Nah, ya di luarnya sih ya. Udah kayak. Eh, Ngopi heula. Kenapa ini? Sia ngerakeun kopi lagi nu kitu aing. Ih, aing boga duit ikan di ge. Betus deui. Aya naon ieu dira ribut wae. Biasa deh urang. Cai tah. Ya. Udud mas ya yeuh. Ah, Boga aing udud mah. Yeuh, panas teh caina. Di kulkas ah. Di kulkas tiis berarti yo. Yes. Minum sih ya. Kayak sing minum. Minum ya. Eh, segar. Neng. Eh, tarut naon neng buku. Jangan nyuruh teh neng belajar ah. Belajar. PR lain. Lain. Buku paket. Ada apa? Gitu. Kada di luarnya, aya kuntul. Di luar lah. Kada kuntul. Panas di luar. Lain lain asa ku jauh enak makan di. Jauh kumaha? Atuh orang asa ku jauh we gitu. Jauh kumaha? Atuh di jalan aja orang tadi bawi anu ngalaga di sieu. Emang ama borangan. Atau nu hibur dulu, aku mau ke kuntul kudu ngagaya bang. Lah lain meureun ah. Eh, bodas eta mah. Keur usum buah eta mah ah. Heuh, emang ya sih. Sumbuah tapi eta mah beda gede. Pokokna mirip jeung neng deh eta mah. Ah, mau padua ah. Eh, neng. Emang heuh neng. Ulah ngomong padua ah. Saking geulisna neneng ih. Emang sih geulis tapi mirip kuntu. Bilang teh lain. Lain. Aya itu kena kandang bebadotan kadugul goreng. Ai dagingna mah lintuh meureun eta beda mah. Lintuh dagingna mah. Sukuna bara eta? Opat. Mau perasa tilu kan. Ah, bisa wae. Banyak aya embe sukuna tilu. Atuh kan dipotong hiji jadi hiji tilu deui. Karunya atuh dipotong mah. Ya, minum heula ya. Minum. Eh, ieu cai amis. Nah, itu anu di luar sa. Kenyang sih. Budak eta meureun tadi. Lain di kakajero atuh karunya di dia ngeureun di luar. Teh udah. Itu iya para bereungit tuh ya. Gitu. Man kitu-kitu ge bocor ah meureun. Atuh karuhan da. Pan santura aing mah nya mah kudu nu nganter mah kudu di luar sakedeung. Oh iya. Heuh. Kan dia saya diuk deket aing ye. Eh, Ih, nya. Arek naon sia deui? Biasa deh urang. Naon? Menyeduhkan kopi. Astagfirullahaladzim. Mun kitu-kitu teuing ngomong teh. Atuh deh. Oh, dong. Mapan. Supaya kadang gue kasih ya. Sampai pengen kopi maca buku lah. Buku nasi. Mikir kalir lieu. Baturan aing. Aya kitu di luar ya. Kada ningakeun ka nya aing teu motor deh. Tah kopi yang diseduh ku aing. Aing sia kunaon sih? Aing teu kuat nyeleu beungeut sia. Kopi ketika pahit eta. Dah minta budak aya keneh wae penting kieu.